Hei. Abi boga tataru ciman. Tentang naon eta? Tentang buah-buahan. Gampang yuk. Buah-buah naon nu dipikasieun ku mahasiswa? Gedang. Salah. Semangka. Salah. Durian. Salah. Naon atuh? Naon atuh naon? Blimbing. Nah. Kan bimbingan skripsi. Bimbingan. Abi ge boga. Naon? Buah naon amun dibawa ulin ka bawah Katabak. Buah. Baharum. baharum teh Tahu. lain Gedang deui. lain Nangka. lain Duku. Mangga. lain Paluk lah geus naon? buah apel Hah? Naon? apel amun ulin ka bawah sok disebut naon Apel. Apel. Yeuh, abi ge aya ieu. Buah naon nu bahaya di dahar. Nah, abi apa? kedang-dang Lain. Buah racun. Lain. Nu paling bahaya ini. Bahaya pisan. atuh tahu kah Tahu. Awah. Mun di daharna di tengah jalan. lalu abi ge atuh boga Naon sok? buah naon anu nyieun seuri we Mangga. lain Ya abi mah seuri mun di pere bangga. Buah gulaan. ya atuh Lain. Semangka. Atuh tebak. Kepala muda. lain Semangka. taluk Taluk. dibahagiain kamu Ucin lah. Ya, abi ge gaduh. Buah naon anu jomblo. Emang ada yang jomblonya, ada sadana gitu aya pasangan. Naon? taluk